Naon Ki? Naon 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 naon. Ah, barudak ulah poho subscribe. Amun teu subscribe, kadek. Tadi tuh kameramen liur ah buru tadi. Nanya ya masih ulang di Google Map. Oh. Ah, itu harus jauh-jauh nang masih ulang. Oh, itu si kicingkol deui. Aduh, liar. Kemana ya mas ulangnya? Aduh, tangan nas neneangan ulang dia masuk ulang ah. Perhatikan wajib bunyikan klakson. Ulang semua motor. Wah, ah, ulang mau ide. Aduh, kamananya budak can balik we kieu. Besok jedor can balik kata budak. Eh, tuh deh, deh gerak. Eh, naon Pak Ustad? Tinggal budak urang teu. Henteu. Eta ti isuk keneh can balik. Kerja mah dek apel cenah si Ulan. Teuing teh teu ningali. Karunya ti isuk can balik can dahar deui. Mana? Heeh. Ka mana tuh budak teh? Heuh, beja mah apel jeung si Ulan cenah. Amun kayak papange jeung si Luki kita balik gitu ke Pak Ustad. Nya nya. Nuhun nya. Nya. Eh Pak Ustad, rapat. Rapat rapat. Rapat. Oh, rapat. Pemilihan RT biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ayo. Gelo Ustad teh balik. Main ka dong ini euy. Pokok teh nang si Luki. Jeung teu mere ongkir deui kumaha ieu teh. Ustad, ke lamun kapanggih budakna bejaan urang nya. Oke, siap. Bang. Eh, bergug. Maneh bejaan urang sama papanggih si Luki lain urang ngabejaan maneh. Coyot sia. Uh, ini ruas aing sugan teh saha. Ieu Eta geus ngising musim kebon. Di ditu eueuh sai ngasaan. Kumaha kumaha? Eh ngomong-ngomong kebenaran pisan euy. Urang rek nyokot deui salempak aya. Ah, nu minggu kamari ge sok teh saranceng can dibayar di dieu mah. Oh, nu kamari nya. Urang teh muter danana coy. Eta mah pamajikan atuh nu nyokotna meureun. Karena rek nyokot di naon? Urang mah salempak mun aya mah. Nu urang geus balolong, geus bolong-bolong. Kalau bisa mah eta lunasan heula. Siap lah ke geus cair di YouTube udah setting deui ke dia geus di ACC lah. Di YouTube terus cair gitu. Kalem atuh eta mah nyaho beres we atuh. Lempak hungkul. Heeh, selempak. Nyaho beres we eta mah. Enaknya bisa sebenarnya Pak. Apa na mawa teh salempakna? Nu urang tapi Wah, gelo sia. Salempak. Eta lunasan heula. Oh, gampang eta mah dilunasan mah. Jadi kaharepna ngeunah. Gampang bisa. Aduh, tangke pemikiran si Ulan kumaha. Tuh, emang. Rek balik ngejemput si Ulan. Buka motor ya di lembur batu cicing. Ka eranya urang teh. Kumaha? Tuh. Pemikiran teh sayur pisan. Soyot nih. Duh. Ulan, di mana kamu? Aku nggak bisa makan tanpamu. Aku menunggu siapa? Wih, sayang gitu halus. Ih, bunga juga banteng gitu gelo tuh. Bunga juga genderuwo. Biasa. Biasa. Jang keneangan saha ulin teh jauh-jauh teuing. Nanti ke apel jeung si Ulan. Oh, si Ulan. Heeh. Kumaha cager sih? Ing, jangan teh bau teh hidung bang nih. Pieu geus nyabak ieu. Yang anu mah jang ke jang kurban. Oh. Sulan mah ini dia di imah. Kumaha tuh? Engke we kurang paneangkeun ka kagok keur neangan heula ieu domba jang peuceuteun ka turban hari raya Idul Fitri. Hari raya Idul Adha. Ciblok nih kalau teh, buka kalau teh aduh. Rieun kayak bejaan, kayak bejaan. Oh, kasar. Budak teh bener terus tunjungnya mah diizinan gerak urang. Pengizinan di si bukan mertua teh. Lain, hujan salju nih. Tuh. Nih, udah galau teh hujan nih. Gelonya euy budak teh ka mana nya euy. Ulin teh liwar-liwar teuing. Aing mah. Ieu geus teu ka mana ieu teh euy teuing. Ka kieu. Neangan budak eta duh aing. Ieu ustadna di duh aing mah. Tah neangan ka urang. Parah pisan. Emahana pentingkeun rapat. Duh aing. Nanya euy. Nanya apa sih? Nah, ini budak teh euy. Panggil. Hah? Mantan sulan tuh kapanggih weh, nyempet lah weh. Aduh. Kang teh tangan sulan teh kumaha ieu teh. Sare ah. Ieu. Sawah kieu nya. Ustad. Peng, naon peng? Nah, dinya ya di dieu. Urang geus neangan tukang kredit. Kayak di dinya. Neangan budak Pak Ustad. Nah, ka mana kitu? Heueuh, urang teh neangan si ustadna teh kadon rapat geura budak diculkeun. Pan lieur. Eta meureun pan hayang kapilih teh ya, hayang kapilih jadi RW meureun. Oh. Jadi pan rek rek naon rek membangun ieu teh kampung-kampung kieu. Ah, ieu lembur naon? Ya seke naonnya teh seke angkrih. Teu apal urang teh jauh-jauh teuing. Budak ulina ka mana? Ka manggihan teu di dinya? Sugan eta ngomongna rek ka mana? Heuh henteu urang cik bapana, cik ustad gitu, cik Pak Ustad teh ngomong kieu. Panang kitu budak urang cenah. Ya geus urang bantuan kurang teangan ya. Ayo atuh. Ka mana enak neanganna? Tuh itu ada tuh nu aya saung tuh. Bisi we babari balik we ieu mah. Oh ditu. Heeh. Nah. Aduh, neangan domba can aya nu cocok euy, anu subur, nu gede, nu bahena. Mah loba dagingna. Ieu lah. Sugana minggu hareup lah. Aya lah. Mang Tong. Neangan budak saya. San. Neangan sa, San? Eta budak saya si Luki. Ha, bi papanggih dinya. Bi papanggih jeung urang teh di belah dinya tah nu aya nu aya sawah. Oh, nu sawah. Heuh, beda nanyakeun si Ulan, si Ulan nya si Ulan mah di imah di dieu neanganna. Ai si Ulan teh budak saha? Budak abi bogoheun mah si Ulan. Kumaha? Heuh, riur budak teh. Mesti lu minggu. Heeh. Teuing atuh. Susah kumaha deui. Indungna kuat ngadat eta mah. Nya oh atuh da budak teh da nyieunna hese atuh. Naon naon itu? Hei, geuningan tah ieu ya, geuningan. Ningali budak saya teh. Oh, nya ningali atuh. Di mana? Kan mangkukna teh ya. Ayeuna, ayeuna nanyana ayeuna. Oh, ayeuna. Eueuh teu kapanggih. Eueuh tadi tengah. Nya papanggih jeung urang dinya Ustad bieu cikeneh. Dagong ting budak tanya kunaon? Heuh, bieu papanggih neangan si Ulan, si Ulan nya si Ulan mah di imah di dieu di lembur batu naon. Geus ayeuna mah be urang tangan be. Babarengan heueuh. Babarengan. Ayo atuh. Babarengan atuh rek menyebar, menyebar. Ah, menyebar mah balik atuh. Hese newakna budak eta mah. Oke, nu bener neangan ka mana? Tadi kan si itu ka dieu, si Ustad ka dieu, urang ka dieu. Ka mana nu bener? Oh, ka dieu. Sok heula. Ayo. Be urang nya susah ka itu mah ninya ka dieu mah. Kan babarengan. Babarengan. Itu mah dikobak oh. Oh, itu ka dieu. Jur budak teh bedagong-bedagong teuing. Teuing, bedagong-bedagong teuing da indungna mah teu kitu. Heeh. Iya ah. Teuing da bebeja mah da apel cenah ka anakna. Ieu ka budak ieu. Budak ieu. Budak nu badak. Si Ulan kan ngaranna teh. Heeh. Iya, susah mah da. Dengan budak uing di dieu ka imah atuh. Heeh, Jadi we lieur sarea. Hah? Betul itu gini itu lain. Ieu keur sare. Mana? Ah. Bedul sia. Hudang, bedul. Oh, kang ngajedog di dieu tangkurak. Oh, cicing di dieu. Mana lain balik? Eta bener budak teh. Ah, bener ieu. Masa Allah. Belegug. Belegug sia di teteangan ulin teh. Tunduh hayang sare. Emang geus di mana? Ongkona cenah bapak rapat. Geus ulah ulin. Lain masalah rapat. Maneh teh inget waktu ulin teh. Jauh ulin teh ka dieu ka mana mana ieu ka lembur saya ieu. Neng asulan ka imah tong di dieu. Geus 3 minggu mah teu balik ka imah. Mun Ustad? Oh, bener kok. Pamajikan kuat nyiksaan. Ini budak budak sekolah hari. Urang teh ipang apa urang. Liur aing kulingan yangan. Mama. Ulin bisa, balik tuh bisa. Belegu. Mana wae dia di dinya di teangan teh. Nguriling ngasulan. Eueuh, gua ke mana-mana. Urang cicing we di lembur batur. Telepon, telepon di WA. Buka HP teu mah. Sulan mah di imah, lain di dieu pan tadi geus papanggih. Sulan mah di imah. Sini balik balik balik. Terus balik balik balik. Kudunya teh bapak mana si Ustad? Ayo balik. Motor bener wae, ulin wae. Aku. Oh no. Belegug. Salah jalan ke mana ieu maneh? Salah. Iya, Peng. Ka dieu mana naon dek ka pamandian? Urang mah rek rek nuluykeun neangan tukang kredit. Dek nyokot salempak. Juga da geus kapanggih budak mah. Heeh, salempak urang geus. Yo. Ya ya salempak urang rek. Mu. Anjir. Action. Aduh, sia. Aing suruh aing kuat.